Bismillah. Wa in qala qailun wa ila hadza ma'na waradat al-isyaratu wa ila hada jeung kana ieu makna-makna waradat na maksud naon al-isyaratu isyarah biqaulihi ta'ala qudauhan Allah ta'ala walladzi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatun muhkamatun aya di handapna ta nomor 5 kunna ummul kitab wa ukharu mutasyabihat ya kan fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'al fitnah wa ibtiga'at ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna fil ilmi wa ali Allah alladzi eta anu anjala nurunkeun alaika ka anjeun alkitab kana kitab minhu tina eta kitab ayatun muhkamatun eta ayat muhkamat kunna anu ari eta muhkamat ummul kitab indukna alkitab wa ukharu jeung anu lainna mutasyabihatun eta mutasyabihat fa ammal ladina maka ana panjalma-jalma fi qulubihim nu dina hatena eta alladina zaighum eta aya panyakit ayat tabi'una ma tasyabaha minhu maka mengikuti eta alladina makana perkara tasyabaha anu geus ngamisalkeun Allah kana eta ma minhu tina eta ma tina eta perkara ibtigo al fitnati kana ngadatangkeun bencana ibtigo at-ta'wilihi jeung nyuprih neangan ngadatangkeun takwilna eta perkara wa ma ya'lamu jeung teu uninga ta'wilahu kana ta'wilna eta mutasyabihat eta perkara illallahu kecuali Allah warasikhuna fil ilmi jeung anu rasikh anu kuat dina ilmu apalah nah ieu problem filsafat besar nya kami di dieu teh lamun ente maca Al-Qur'an versi Depak lamun anjeun maca Quran versi Depak waqafna teh dituna tina wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah didinya sampai dinya tawakofna jadi moal aya nu uninga kana tafsir mutasyabihah kecuali Allah titik disampaikan dinya we unggul nah lamun cek Imam Ibnu Rusma waqafna teh lain didinya tapi waqafna teh wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warrasikhuna fil ilmi jadi bisa aya nu nganyahokeun kana maksud Al-Qur'an itu kana mutasyabihat nyaeta anu rasikhuna fil ilmi kan Quran aya dua hiji aya muhkamat dua aya mutasyabihat nah lamun orang-orang anu berpikir bahwa mutasyabihat moal aya nu apaleun kecuali Allah maka
Waqafna teh dituna tina wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Sampai dinya teh waqafna. Dan orang yang kuat ilmu nama nuturkeun we kumaha Allah gitu. Paham ya? Hari orang filosof kumaha? Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasihuna fil ilmi. Cik kira-kira mananya nu kuat? Begini. Ari agama, ari Al-Qur'an teh jang saha? Yang jelema. Manya jang jelema ulah kaharti. Ari jang jelema mah kudu kaharti kan? Ngan emang ada orang yang tidak diberi atau yang tidak punya kemampuan untuk memahami. Contoh misalnya aya jelema anu nafsirkeun mutasyabihat. Contoh aqimus shalah, dirikanlah salat gitu. Nah, ketika manehna membaca aqimus shalah, ari salat teh cenah ngadoa. Nu penting mah ngadoa we gitu. Nah, berarti manehna nafsirkeunana dengan serampangan, keliru total. Dan cenah salat kikieuan mah eta mah lain pokokna. Ari pokokna mah ngadoa ingat ka Allah geus. Nah, aja lama ngomong gitu berarti dia menakwil Quran dengan serampangan. Baheula teh aya filosof anu percaya ke Allah tapi tak percaya ke Nabi Muhammad, percaya karena Al-Quran tapi tak percaya sunnah Rasul. Aya baheula ge. Nah, filosof nu kitu mah nu kurang ajar. Seperti Ibnu Ruwandi misal. Nah, Ibnu Ruwandi mah memahami Quran teh dengan kias akal yang salah. Paham ya? Nah, ari saur Ibnu Rusma, tapi aya kok filosof anu memahami kias akal, menafsirkan Quran tapi dengan cara-cara anu bener. Pasti aya. Soalna kan Al-Quran teh jang jelema, manya lamun Al-Quran jang jelema teu meunang ka harti ku jelema. Ari Al-Quran berarti kudu ka harti ku jelema. Paham ya? Nah, secara pribadi saya ge sarua gitu. Saya lebih suka memahaminya teh waqafna dituna tina wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasihuna fil ilmi. Eta teh apa? Mana tuh nu bener? Bener kabehan. Quran itu kan zaman Rasul mah eueuh pamboro-boro waqaf. Iya. Sakal titik ge eueuh kan zaman Rasul mah ya. Jadi genep 80 tahunan lah setelah Rasul wafat baru Quran dikasih titik. Jadi zaman baheula Quran teh dititikan zaman Rasul. Nah, dikasih titik teh ku Imam Abu Aswad Ad-Du'ali kasih titik, ba titik di handap hiji, ta di luhur dua, sa di luhur. Itu teh bid'ah dulu contoh ti Rasulullah tah. Quran dititikan. Ya. Terus nanti 240 genep tahunan lah. Nah, 250 tahun gitu setelah Rasul wafat itu aya seorang jenderal tapi ahli bahasa. Namanya Imam Ahmad Khalil Al-Farhidi. Beliau orang yang pertama kali membuat kamus di kolom sejarah. Sepanjang sejarah pertama kali nyieun kamus bahasa itu Ahmad Al-Farhidi. Kitabna teh judulna Al-Qamus. Terus sampai kalian kan mun teh hayang nyaho bahasa itu maca kamus nya. Lain kamus teh qamus, Al-Qamus kitab. Nah, aya nu lucu di kitab eta teh. Imam Khalil gitu. Memulaina teh lain tina alif, ba, ta, sa lain. Tapi dimulaina tina ain, jin, terus ain, jin, terus fa, o. Nah, didinya mulai nanti. Jadi huruf pertama teh naon? Ain.
pas ha alif ba ta sa. Jadi orang makan hijina teh tina alif ya. Nah, Imam Al-Farahidi mah mulainya teh tina ain, ghin, fa, qaf, mulainya teh tina. Nah, itu orang pertama kali bikin kaos. Padahal beliau itu jenderal ahli perang. Nah, dia lalu bikin fatah, doma, kasroh. Fatah itu lamun bibir urang a muka, fatah itu kan muka, a taruh kurek di luhur. Lamun bibir kuring urang itu zomah itu bahasa Sunda pamanyun, taruh wau kecil. Kasroh pecah i. Nah, Imam Khalil bikin fatah, doma, kasroh, tanif, waqaf, syaktah. Bikin tanif itu siapa dong? Imam Ahmad Khalil Al-Farahidi. Jadi anyarnya ayat waqafnya. Anyar. Jadi ente rek maca wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah sampai kadinya waqaf. Tapi lamun para filosof lebih suka wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warrasikhuna fil ilmi. Jadi bakal aya nu nyaho kana makna Quran mutasyabihan, tapi anu rasihuna fil ilmi. Dan menurut saya itu tafsir yang paling mungkin, yang paling ngena, yang paling bisa saya pahami. Karena apa? Makanya Al-Qur'an teu meunang dipahami. Kan Quran teh jeung jelema. Mun jeung jelema teh kan kudu dipahami kan. Nah, makanya warasikhuna fil ilmi. Digeser saja, waqafna digeser. Wa in qala jeung lamun teh mah nyarita saha qailun anu nyarita inna fi syar'i ta'na dina syara asya eta aya sesuatu qad ajma'an tos ngumpulkeun saha al muslimuna orang-orang muslim ala hamliha kana mawakna eta asya ala zawahiriha natepan zawahirna eta syara wal asya'a wa asya'a ala ta'wilihi jeung sesuatu natepan takwilna eta syariah wa asya'a ikhtalafu jeung sesuatu ikhtalafu anu berbeda pendapat ulama ahli fikih pihak kana eta syara fahal yajuju makanaha meunang an yu'adda kana yen make al-burhana naon al-burhanu argumentasi ila ta'wili kana tafsir kana ta'wil ma perkara ajma'u anu tos sepakat para filosof ala zahirihi kana zahirna eta ma au zahiri ma atawa jelasna sesuatu ajma'u anu tos sepakat ala ta'wilihi kana ta'wilna eta ma. Kulna ngajawab kami amma law sabata anapun lamun sepakat lamun tetep amma law sabata lamun tetep naon al ajma'u ijma' bitariqi yakinin ku jalan yakin lam yasoh maka henteu sah. Wa in kana jeung lamun bukti al ijma'u ijma' pihak kana eta ayat gitu pihak kana eta syariat zonian eta zon wa qad yasihu maka tos sah. Walidalika jeung ku sabab kitu qala nyarios Syah Abu Hamid Al-Ghazali wa Abu Ma'ali Imam Harmain Ma'ali ghairuhuma jeung kalua selain duaan eta Abu Hamid jeung Abu Ma'ali teh guru jeung murid eta teh nya Imam Zuwaini Imam Harmain min a'immatin nazari imam-imam pemikiran
inna usanya nakalakuan la yuqta'u untuk mastikeun bi kufrin kana kufur kana kafir man jelema haroka anu ngalanggar al ijma'a kana ijma' bi ta'wilihi dina ta'wil bi amsali hadhil asya dina contoh ieu perkara. Begini. Kan dina fikih ge akhirna loba mazhab ya. Aya nasih mansuh, aya mutlak muqayyad gitu, aya nuzulul Quran, aya asbabun nuzul gitu. Macam-macam lah. Nah, dina ilmu syariat anu model kitu eta teh saur Imam Ibnu Rus law sabata al ijma'u bi tariqi yakinin lam yasah. Lamun eta cara menafsirkan Quran teh dianggap sebagai sesuatu anu yakin, maka eta salah. Artinya begini. Ayat Quran ieu dihapus ku ieu. Karena yang kitu nya nasih mansukh. Ayat Quran ieu mutlak, ieu muqayyad. Ayat Quran ieu asbabun nuzulna. Contoh. Nah, eta kabeh lain sesuatu nu pasti, lain sesuatu anu yakin, tapi zon. Ngerti kan? Matak jadi ngomongna kudu kieu. Menurut ulama ini ayat A dihapus oleh ayat B. Menurut ulama ini. Bisa jadi menurut ulama lain mah tidak dihapus. Ngerti kan maksud saya? Artinya dina ilmu syariat itu lahir sesuatu anu sifatnya dugaan. Lain sesuatu anu sifatnya yakinan atau pasti. Paham ya? Dan itu terjadi dina ilmu KB gitu. Dina kan cek saya ge urang beragama itu bohong lamun eueuh dugaan. Urang itu ngaduga 100% lamun subuh teh Rasulullah itu kunut. Ngikutin pendapat Imam Syafi'i. Itu kan dugaan. Nah, selama dugaannya punya landasan pemikiran agama nu bener, maka dugaan itu boleh sah. Nah, saur Imam Ibnu Rus kan aya jelema anu nyarios kieu moal aya anu nyaho kana takwil Quran kecuali Allah. Nah, omongan eta teh lain sesuatu nu pasti. Sabab omongan eta teh sifatna naon? Zon. Karena tafsir kan? Berarti saur Imam Ibnu Rus meunang atuh kuring ayeuna mah ngomongna kieu. Moal aya nu nyaho takwil ayat mutasyabihat kecuali Allah sareng anu rasihuna fil ilmi. Ibnu Rus ngaduga, anjeun oge ngaduga. Boleh dong. Da ilmu Quran mah Islam itu sebetulnya lolobana dugaan. Paham ya? Anu pastina naon? Nu pasti mah kieu ya, nu pasti. Salat subuh 2 rakaat pasti. Salat maghrib 3 rakaat pasti. Salat takbir pasti. Salat macam Fatihah pasti. Tapi nah, kumaha ngangkat leungeunna? Pasti henteu? Henteu. Fatihah dimimitian ku bismillah jeung mimitian ku alhamdulillah. Bismillah bagian Fatihah atau bukan? Dugaan. Gitu nya. Jadi dina salat kan lobaan aya anu mutlak, aya anu zonni, aya anu pasti, aya anu dugaan. Salat urang. Nah, dina agama teh terjadi eta. Nah, maksudna Imam Ibnu Rus itu lamun anjeun itu meyakini bahwa ayat mutasyabihat itu hanya Allah saja yang tahu, ya monggo. Tapi keyakinan eta teh zonni lain qat'i. Menang atuh saya ayeuna ngomong saur Imam Ibnu Rus moal aya nu nyaho kana
takwil ayat mutasabihat kecuali Allah jeung rasihun nabil ilmi. Eta ge sarua dugaan. Paham ya? Jadi meunang teu urang nyalahkeun anu meyakini bahwa wakofna itu illallah. Ulah nyalahkeun. Oh berarti ngadugana kitu. Urang ge teu meunang nyalahkeun jelema anu wakofna tu illallah warasihuna fil ilmi. Ulah. Da duanana ge sifatna dugaan. Masa teman data diskusi tafsir gitu nya tafsir. Anda itu sekali dia kudu patokan dasarnya. Quran dan tafsir Quran itu beda. Yeah. Anu mata kurang ribut ayeuna teh naon? Tafsir. Quran mah teu. Amun aya nu ngomong bahwa Quran itu misal loba atau Quran Syiah beda jeung Quran urang itu bullshit itu buruk sangka bohong. Cuman dina Quran teh aya nu gaya pembacaan yang berbeda. Nah itu mah diakui ti baheula ge. Makanya aya qiraah sab'ah. Aya nu maca maliki yaumiddin, aya nu maca maliki yaumiddin. Aya nu maca alhamdulillahi rabbil alamin, aya nu maca alhamdulillahi rabbul alamin. Itu no problem. Biasa gitu. Makanya aya 7 gaya pembacaan. Nah, anu orang berdebat ayeuna itu kadang-kadang orang sok salah paham itu. Tafsir Quran diyakini sebagai kebenaran mutlak. Nah, itu salah. Sebab tafsir itu kan pikiran jelema. Makanya mari beragama dengan plural. Mari kita menghormati setiap pemikiran. Selama sekali lagi, selama landasan rosihna itu benar. Tapi lamun nakwilkeun Quran sangeunahna mah, nakwilkeun Quran sangeunahna teu make aturan ilmu gitu. Jika nu tadi, salat mah cukup we ku inget. Nah, jika nu kitu mah babuk kitu mah. Sabab eta mah teu rosih berarti. Paham ya? Eta mah teu rosih. Aya gini. Anu nganafsirkeun Quran eta sangeunahna we gitu. Sangeunahna udal gitu. Maka saya sering-sering ngomong kemana-mana. Islam itu kebagi 73 golongan. Nah, saya itu meyakini nu 72 bakal abus surga. Anu bakal abus neraka teh hiji. Saha? Anu nafsirkeun Quran jeung hadis ku nafsuna. Ku kepentingan nafsunya. Ada ayat poligami. Maksudna opat ieu teh lain opat. Sebab Utsman ge 8, Umar ge 7 kan gitu. Jadi opat ieu teh loba. Jadi bisa kawin sing ka 20 ge. Nah, itu sangeunahna eta mah. Heeh. Eta cenah aya hadis Umar 7, Utsman 8. Eta teh sebelum Islam. Islam mah dicerai saya beriji opat. Paham ya? Terus diberi keringanan opat mesti hayang terus. Bari saya mah memahami. Nah ini penafsiran. Ini penafsiran. Saya mah memahami opat di sana teh yatama. Maksudnya yatama itu pernikahan kepada yatam. Maksudnya yatam itu dari yatama itu artinya sendiri, menyendiri yatam. Saya akhirnya di Pattaya itu di kamar itu yatam saya ngorangan ya, budak pemajikan bujangan itu yatam itu. Nah yatam itu makna dasarnya naon? Menyendiri. Artinya hidup menyendiri tidak ada yang nanggung, itu yatam. Jadi aya orang Papua, aya orang NTT cicing di Tasik. Tapi kolot nanti geus teu ngurus. Geus teu ngurus anu nanggung hidup itu yatim sekalipun dia masih punya orang tua. Paham ya? Ada ibu-ibu suamina wafat, dia tidak punya anak. Hidupnya kan anu nanggung tuh.
Eta naon? Yatim. Ieu ngomong yatim teh budak yatim we. Eueuh, dina Quran itu waladul yatim eueuh. Jadi yatim itu artinya luas. Nah, ada perempuan-perempuan yatim dinikah. Kakara opat eta ge. Obat teh nu siribu ente. Ya, perempuan-perempuan yatim. Jadi saya itu lebih memahaminya poligami itu begitu. Terus poligami itu dalam standar Quran ya, terus dalam standar hadis. Misal ada keluarga lalu dia perempuannya sudah tidak bisa memenuhi kewajibannya, terus tidak punya anak misal atau apalah alasan, bisa itu dibenarkan. Jadi poligami itu yang enak gue jika di Indonesia. Di Arab berek poligami auzubillah ya saya nanti orang Arab tuh hayang poligami datang ke dia, datang ke Indonesia. Dadah gitu ya. Jadi intinya mana? Menang atuh saur Imam Ibnu Rusnya singkat nama gitu. Menang atuh lamun saya atau filosof memahami wakaf nanti dituna tina warrasikhuna fil ilmi. Wakaf dia dulu. Wah, sekedeng di bakarame ya, pembahasannya sekedeng di bakarame ya, ngomongkeun Ghazali. Wakaf dia dulu jeung geus nuduhkeun alal ijma' ala annal ijma' netepan sanyana ijma' la yataqarraru eta henteu netepkeun bin nazariyati kana teori-teori bitarkin yakinin kalawan jalan anu yakin. Kama yumkinu seperti dimungkinkeun an yataqarrara kana yen netepkeun fil amaliyati dina ilmu-ilmu amaliyah mah fikih. Lamun amaliyah fikih, lamun ilmiah filsafat. Wa annahu jeung sanyeunna eta kalakuan laisa yumkinu teu dimungkinkeun an yutaqarrara kana yen ditetapkeun naon al ijma'u ijma' bi mas'alati ma dina masalahna perkara fi asyrima dina satu waktu tertentu. Illa kecuali bi an yakuna kuyen bukti zalikal asyru ari eta masa indana menurut kami mahsuron terbatas. Wa an yakuna jeung bukti naon jami'ul ulama sakabehna ulama maujudina anu maujud fi dalikal asyri dina ieu kondisi maklumina eta dikanyahokeun kabehanana indana menurut kami. Ani ngamaksud kuring makluman kana nganyahokeun ashkhasuhum pribadi eta ulama. Wa ma belagu adadihim jeung bilangan mereka, banyaknya bilangan mereka. Wa an qala kana yen dinukil ilaina ka kami bi mas'alati dina hiji masalah madhabu kulli wahidin madhab setiap salah sahiji minhum tiata para ulama biha dina eta masalah nakla tawatiru barina nukil atau kalawan nukil mutawatir. Wa yakunu jeung bukti ma'ahada sartana kitu kullihi wa ma'a sorry bener wa yakunu ma'ahada kullihi sartana ieu sakabehna perkara qad sahha atau sah indana menurut kami annal ulama al maujudin bi zalikal zaman dina ieu zaman muttafiquna eta ittifaq
ala annahu sanyana eta perkara laisa fi syar'i eueuh dina syara zahirun wa batin secara zahir sareng batin wa annal ilma jeung sanyana ilmu bikulli mas'alatin kana setiap masalah yajibu eta wajib an la yuhtama kana yang ulah nyumputkeun an ahadin ka saseorang wa anan nas jeung sanyana jelema tori kuhum jalana eta nas wahidun eta hiji di ilmi syariah ilmu syariah. Begini para ulama itu banyak ulama amaliyah tenang fikih banyak. Nah para ulama mereka itu maklumuna ashkhasuhum dikanyahokeun pribadina itu tahu semua gitu. Lalu mereka itu terbatas di hiji zaman-zaman tertentu. Nah ketika terbatas di hiji zaman-zaman tertentu itu sebab pemikiran fikih berkembang karena zaman berubah. Ketika zaman berubah maka pemikiran merespon gitu. Imam Syafi'i itu kenapa dia sampai berbeda dengan Imam Malik gurunya? Karena tantangan zamannya yang berbeda dengan Imam Malik. Makanya Imam Syafi'i itu kan dari Madinah itu dia belajar ke Imam Malik di Madinah, terus dia berangkat ke Irak. Di Irak dia menetap di Irak. Nah ketika di Madinah itu teka pikiran ku Imam Malik itu ku Imam Syafi'i itu teka pikiran jelema wudu make air mustakmal teka pikiran. Jadi di Madinah mah orang teh wudu, Imam Syafi'i wudu biasa lah gitu karena cai banyak juga. Tapi pas datang ke Irak ya Imam Syafi'i itu rada bingung. Maksudnya rada bingung seringkali susah mendapatkan air. Lahirlah fatwa beliau kaul jadid kaul qadim. Lamun orang di Mesir di Irak saur Imam Syafi'i air mustakmal boleh dipakai wudu. Jadi jelema wudu di tanean urutna pakai wudu deui. Itu kasus enggak ada di Madinah ketika Imam Syafi'i belajar di Madinah. Tapi ketika di Irak kejadian itu terjadi dan Imam Syafi'i sah itu fatwanya. Nah setelah di Irak lalu Imam Syafi'i itu pindah ke mana? Ke Mesir. Nah ada di Mesir mah fatwa itu jadi beda Imam Syafi'i itu. Air mustakmal tidak boleh dipakai wudu. Nah sababna sabab di Mesir malah loba cai wudu deui gitu. Sesimpel itunya, sesimpel itu. Maksud saya begini. Ketika zamannya berubah, pemikiran itu banyak yang berubah. Nah, eta dina konsep ilmu amaliyah, ilmu fikih. Ya, ilmu fikih mah kitu. Sementara filosof mah teu, ilmu filsafat mah teu. Ilmu filsafat mah pasti tentang ketuhanan Allah esa sugan berubah. Allah kuasa sugan berubah kan gitu. Berarti dari sudut dina sudut palebah sinegerna ilmu gitu. Sinegerna ilmu orang Sunda ngomongnya sineger atau tetapnya ilmu gitu. Tidak berkembang, tidak menyusut gitu. Itu filsafat lebih menetap daripada ilmu fikih. Nah makanya dina fikih aya anu lebih konsisten, relatif tidak berubah gitu. Nyata ada disebut usul fikih. Kan usul fikih mah aturan-aturan berpikir.
Berarti nu nyieun usul fikih naon? Filsafat. Paham ya? Ya nu nyieun usul fikih naon? Filsafat. Terus kan itulah maksud namanya simpelkeun yang ngaran teh. Wa amma jeung anapun wa kasirun loba min sadril awali dina pemikiran atau kesadaran pertama qad nukila tos dinukil anhum di eta sadril awal annahum sanyanya sadril awal kanu buktos sadril awal yarawna ningali anna li syar'i sanyanya nepikeun syara. Nah, anu kias akal mah aya zahiran wa batinan. Wa anna ujung sanyanyana perkara laisa yajibu eta teu wajib an ya'mala kana yen mengetahui bil batini kana anu batin man laisa min ahli man jelema laisa anu teu min ahli ilmi tina ahli ilmu bihi kana eta batin. Filsafat mah mengakui ada ilmu zahir aya ilmu batin. Ngan moal aya nu nyaho kana ilmu batina Al-Qur'an kecuali ahli ilmu. Ya, kudu bener heula. Wala yaqdiru jeung moal mampu ala fahmihi kana memahamiina eta ilmu. Misluma saumpama perkara ruwiyan tos ngariwayatkeun anil Bukhari di Imam Bukhari an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu annahu sanyanya Rasul qala nyarios Rasul haddasu kudu bercakap aranjeun annasa ka jelema bima kana perkara ya'rifuna anu bisa uningan eta jelema. Aturiduna nah anjeun hayang an yukadiba kana yen ngabohongkeun saha Allah an yukadiba kana yen dibohongkeun saha Allah wa rasuluhu sareng rasul Allah. Wa mislu ma jeung saumpama perkara ruwiyan tos diriwayatkeun min dalika tina itu an jamaatin minassalaf tina jamaah di ulama-ulama salaf. Filsafat atau kias akal punya dua prinsip ilmu itu. Aya ilmu zahir, aya ilmu batin. Moal aya nu nyaho kana ilmu batin kecuali anu rasikhuna fil ilmi, anu punya pemikiran kuat. Anu kamari teh diterangkeun saha anu berfilsafat nya anu kumaha zakiyatun nya nu cerdas. Kan teu kabeh jelema cerdas gitu. Ya secara genetik teh emang hese gitu. Wah di papatahan kumaha hese anu kitu mah geus we cenah digawe we terus. Ya. Nah, tidak semua orang, sekali lagi, tidak semua orang mampu jadi rasihun fil ilmu. Nah, kunaon cenah make dibeda-bedakeun jelema sabab dina hadis ge aya. Saur Rasul kumaha cenah hadisun nasa bima ya'rifuna. Anjeun kudu ngomong ka jelema ka anu jelema eta teh bakal bisa paham, bisa mengerti. Naon soalna coba lamun saya ngejelasin sesuatu kepada seseorang, kepada si A, si B, si C anu teu boga kemampuan untuk mencerna omongan saya. Ketika saya dijelaskan bisa jadi disalahpahami. Ketika disalahpahami, maka bisa jadi saya itu nanti dibohongkan oleh beliau. Saya mah teu maksud kitu kadon diomongkeun jiga bet kitu. Nanti kan saya kan pernah ngejelasin bagi saya dalam kondisi tertentu bisa jadi nikah mut'ah itu boleh. Nah, saya teh ngomong gitu. Lalu saya jelasin. Jika nama teu kahartieun namureun ku si mahasiswa
kan ngomong ke guruna itu tuh cenah papa demut age menang gitu. Kan jadi fitnah. Sebab dia salah dalam memahaminya. Paham ya? Nah, Nabi Muhammad itu anjeun saur Nabi ya. Anjeun kudu ngomong ka jelema itu yu'rafuna anu bisa dipahami ku mereka. Sabab lamun kete dipahami ku mereka, bisa jadi mereka itu nanti ngabohongkeun Allah jeung ngabohongkeun Rasul. Ketika Rasul ngobrol begitu, berarti Rasul mengerti juga orang itu kualitasnya berbeda. Jadi Rasul ge pilih-pilih ngomongnya. Saya bisa diajak ngobrol. Saya bisa diajak ngejelasin ini jeung ieu kudu kieu. Rasul itu begitu. Karena kualitas manusia itu berbeda. Ngerti kan? Ya sama saja lah. Namun saya ngobrol misal saya ceramah di hadapan budak SMP, ya bakal beda jeung diomongkeun ka anjeun. Nah, ngobrol cek budak SMP teh jelema ngomong naon bale dong gitu. Khatibun nas bi qudri uqulihi kan gitu. Terus pakai payung kinu maka dimungkinkan an yutasawwara karena yang menggambarkan naon ijma manqulun anu dinukil ilaina ka kami an mas'alatin tina hiji masalah min masailin nazariyati tina masalah anu ditempo diteliti. Wana jeung ari kami na'lamu eta uninga qat'an kalawan pasti annahu sanyanya eta perkara la yakhlu henteu kosong naon asrun masa minal asyari tina masa-masa min ulama iti para ulama ya rauna anu ningali para ulama anna fi syar'i sanyanya dina syara asya'an eta aya sesuatu la yang bagian teu pantes an ya'lama kana yen mempelajari bitahqiqiha kana hakikatna eta syara saha jami'un nas kabeh meyakini teu kabeh ilmu teh bisa dipelajari ku kabeh jelema. Nah, saya sok napa kurandi jadi apa? Kadang-kadang ada guru itu yang di kelas itu ngomongnya begini gitu. Pas manggil gitu, pas ketemu berdua beda gitu. Nah baik cenah maneh mah pinter ieu. Nah sekaya saya merasa itu di. Karena ya itu tidak semua orang bisa dibawa rosyih. Ngerti kan? Tidak semua orang bisa dibawa rosyih. Dalam dibawa rosi cuma keartian yang naon mubadir waktu. Ya. Paham ya? Saya mau baturan mun keur diskusi teh anggeus bung aing mah mun berfilsafat aing mah yang dititah we. Ya geus dititah kan ngeunah-ngeunah ka saya lagi gitu. Teu kudu ngajelaskeun gitu. Kan aya lah buat teman itu mun nanyakeun anu kenapa begini, kenapa begitu, wah kudu detail gitu. Termasuk ngobrol dengan Pak Haji Rai itu, kudu gini kudu teh gitu, loba talipak gitu nya, loba tanya. Tapi aya orang tua itu yang bertanya itu, langsung lah praktis gitu, gitu. Tapi namun usia ka anjeun hayang usia anjeun hayang praktis, masa anak mikir hayang praktis ente mah. Lamun kolot mah gitu wajar gitu nya. Nunggu pensiun gitu, nunggu 60 tahun. Biasanya mun ngobrol tuh terus lajang bapak mah praktis we cenah naon bisa dilakukan gitu. Semua tak tanya deh di mana sumbernya, kenapa begini semua gitu. Biasanya kolot itu. Tak lamun aya nu sepuh itu biasanya praktis we. Ngan usia anjeun itu. Aduh, namanya hayang praktis kan masa anak mikir kan. Sana mikir. Intina dari Imam Ibnu Rus henteu sakabeh jelema kudu diajar karena hakikat syara hakikat filsafat. Kagoklah
wadalika jeung ari itu bikhilafin alawan ngabedaan mak perkara arodo anu tos ngamaksud fi amaliyati dina ilmu amaliyah fikih. Fa innan nasa dasanya nyana jelema kullahum sakabehna jelema ya rawana ningali ifsa'aha karena ifsa'na eta amaliyah beratna amaliyah li jami'in nas pikeun sakabeh jelema ala sawai netepan sakabehna kabeh jelema kudu belajar kan ieu wa yuktafa jeung nyukupan fi husulil ijma'i dina hasilna ijma' fiha dina eta amaliyat bi an tasiro kuyen ngalegakeun naon al mas'alatu masalah kuyen nyebarkeun ngalegakeun bae palayun qala maka henteu dinukil ilaina ka kami biha dina eta amaliyah khilafun eta perbedaan fa inna hada dasanya nyana ieu kafin cukup bi husulil ijma dina hasilna ijma bil amaliyah dina fikih amaliyat. Sekali lagi amaliyat mah fikih ilmiyat mah falsafah bikhilafil amri kalawan ngabedaan perkara tapi ilmiyati dina filsafat. Nah isukan bejaan bebaturan isukan pembahasan keren isukan pembahasan pelik anu salah paham ya, sampai Imam Ghazali sampai ngaharamkeun filsafat. Iya dibahas besok. Loba para maaf lain hina auzubillahi min dzalik. Banyak para kiai, para ajengan yang salah paham gara-gara baca pemikiran Ghazali. Baca pemikiran Ghazali ngaharamkeun ngafirkeun filosof. Terus we jadi wani ngafirkeun Ibnu Sina, ngafirkeun Al-Kindi. Nah ku Ibnu Rus Al-Ghazali teh dikritik ente salah gitu ya. Al-Ghazali anu disebut salah berarti para kiai ajengan itu semua kan nuturkeun Ghazali. Nah itu kan pembahasan Allahu a'lam bissawab. Allahumma shalli ala sayyidina